Tadi nama aing arek shopping, arek memanjakan diri, minikur pendikur. Aing mah giliran ayeuna ngagaji karyawan. Amun teu ngagaji karyawan geus aing lempang ieu da mangpret aing shopping aing mah beakeun duit. Tika ai sia di geruan ku aing rada bolot teh apa sia. Rajin ku rajina eta budak gagawe mah. Tapi na sok aya we perena. Adieu lah, aditu lah. Ai wae sia alasanana. Tika, sia rek di alam lah ieu gaji. Kek wae ba shopping geura. Sok pura-pura tuh ngadenge sia mun aing ngomong. Sia Tika, ku aing di geruan teu ngadenge. Conge lain sia. Ai gawe masih bener sia. Ulah aya perena alasan ka dieu ka ditu. Ku aing gajina dipotong-potong deui sia. Buah hutang oge ka aing. Daek sia gaji sia dipotong ku aing. Ai gawe mah sing rajin geura. Ulah aya alasan segala arek ngepende salaki, arek ngais-ngais salaki sia teh geus kolot mun ku aing mah dijek eta salaki kitu. Aki-aki oge. Yeuh. Tika ieu gaji sia nya, ku aing dibikeun yeuh. Tapi hades ya ulah pere-pere deui, aing paling teresep karyawan pere wae. Kumaha cenah sih? Ulah sok loba alasan geura, iyalah itulah. Pokona sia lamun cek aing gawe, ulah alasan segala endah, aing paling teresep karyawan mun teu rajin. Masih sia gawe mah ti isuk tepi ka sore, cuman giliran isukan-isukanana aya wae sia alasan. Tuh asup segala endah. Kamana eta si Asep? Ku aing ngerek digaji jelema ka mana ya? Sep. Dia gaji ye. Asep, ieu gaji sia nya plus jeung bonus. Da sia mah rajin jelemana. Gawena rajin. Yeuh mun bisa mah kedeung sia itu etaan tanggal talus. Mun bisa mah ku sia ditimang-timang dinyanyian patere gede. Soalna ayeuna talus mahal, arek aing buburu panen aing mah. Kumaha tah? Bisa teh sia. Pona ulah poho eta ditimang-timang dinyanyian patere gede pona aing mah. Tah hayang nyaho pona indung-indung gitu nya. Aing boga pegawe eta si Tika jeung si Asep diajak ngomongan ileug we. Padahal mah teh kunaon sih teh naik ngomong gitu. Cenah ngomongna ngadenge-denge mah ka batur cenah sieun ka aing pada mah aing mah bageun ya jelmana. Jadi we nurut ka aing. Geus kajeneh sabodo teuing teu masalah. Yang penting mah gawena rajin. Karyawan si Asep jeung si Tika ku aing geus digaji. Nu sejen deui geus digaji. Eta tinggal si gembel doang ku aing ngarek digaji eueuh ka mana boy eta si gembel gergeteun aing manehna mah rada ngalayan cuman. Halo, selamat siang, dengan Ibu Nining di sini. Ada yang bisa saya bantu? Ada apa ya Pak? Hah? Dari kantor polisi? Iya, ada perlu apa Pak? Suami saya ketabrak becak. Yang benar Pak, bawa ke rumah sakit aja tuh. Ntar kalau itu mah biaya mah ntar saya yang ini yang ke administrasinya, ntar saya yang ini ya yang menyelesaikannya. Ya udah kalau begitu saya minta alamatnya aja Pak, biar ntar saya yang ke sana. Pembayaran apa? Gak bisa. Terus bapaknya maunya apa? Ditransfer. Berapa transfernya? 50 juta. Ya Allah, kok enggak 200 juta gitu. Kalau 50 juta mah kekecilan Pak bagi saya. Kecil itu mah. 200 aja ya. Bapak jangan ngerendahin diri saya dong. Masa cuman 50 juta minta transfernya? Saya malu nih sama kampung sekitar nih. Kalau saya kan orang mampu, mintanya 200 juta kek, tetep we mintanya 50 juta wae.
200 ya? 50, udah 200 saya transfer nih. Ih, 200. Nggak mau juga. Udah deh, ntar saya ke sana, saya transfer 200 juta. Bagi saya mah itu mah 200 juta mah kecil. Ya orang mampu namanya juga. Hahaha, aing bisa dibobodo ku penipu. Dulu kira gua orang tukang bisa ketipu. Gua mah Bu Nining, di mana-mana nggak pernah ketipu, coy. Gue salaki aing ayah kedengan di kamar. Dasar penipu, oon. Nah iya si bangsat dan nelpon deh. Ya halo Pak. Belum Pak, error kali. Tunggu aja ya Pak ya transferannya. Iya kalau bisa mah Pak, dilihat dulu. Ini apa kan ada di dompetnya namanya, nama suami saya. Iya, namanya siapa? Udah dilihat? Oh ya udah lihat aja dulu Pak. Nanti saya tunda ya Pak ya. Maaf ya Pak. Namanya siapa? Agus. Suami saya mah Hendarto Pak. Bukannya Agus. Agus mah pegawai saya tuh di sawah lagi kerja. Oh bukan suami saya. Gua tahu lu mau nipu Bu Nining. Lu belum tahu ya Bu Nining temennya siapa? Temen gua tuh intel semua. Lu mau kalau ketangkep digebukin pada rontok lu gigi lu. Jalan-jalan gua tuh lu ngesot lu. Gua gebukin sama teman-teman gua lu. Oh lu sengaja menipu gua lu, bangsat lu. Bego lu, tolol lu, dasar lu. Penipu. Jangan main-main ya sama Bu Nining. Bu Nining itu cuman bisa dimainin sama suaminya. Kurang ajar tak penipu. Tinggal sini ya gembel doang, iya nu canyokot gaji. Amana apa tak budak? Ayo wae acarana. Iyalah itulah. Buru ka dieu. Ku anyar kelempang ge shopping yuk. Tuh geuningan tuh si gembel tuh karak datang. Kita tadi ku aing di daguan wae. Karak datang. Di mana wae sia? Aing ngadaguan tadi sia. Kajian mah sia. Si sia gembel. Aing nilila ngadaguan sia doang encan gajian. Di mana? Kan geus ngaji heula, Ceu. Ih, ngaji gong apa? Arek eta berkat doang sia mah ngaji. Ngobrol hungkul oge bari ngadaguan berkat sia. Ih sia gembel gaji sia kok aing dibayar. Tapi ku aing dipotong hutang. Pas sia hutangna loba keneh ka aing. Seutik-seutik sina lunas jeung ke sia bisa ngindai ka aing. Ih, geuningan nempo nanya tadi tuh kasih Tika. Kasih Asep kasih Neng sih. Piningan tadi dipotong si maneh nama. Nya urang doang udah dipotong. Heh, ai maranehanana mah rajin gawe secara sial, balesan. Gawe tengke prena 2 poe. Asupna setengah poe. Nah, eta gawe naon eta kitu. Henteu gawe meureun eta mah. Atuh urang mau dipotong kumaha ieu? Urang duitna seeutik. Atuh eta mah kumaha sia we, atur-atur kumaha we, yang penting mah utang sia lunas ka aing, ge ku aing bari nginjem deui lamun lunas mah. Cek, tadi orang menang telepon, tapi na cenah arek nipu ka urang. Nipu? Naon anu rek ditipu atuh sia? Sia mah teh gablekna naon? Duit eueuh, banda teh gablek. Bohong we eta tukang tipuna. Nempo heula batur mah. Aing jadi heran. Jelema susah naon rek ditipu nya. Naon cenah eta nelponna? Eta cenah pajarkeun salaki urang ragag dina motor igang senyum. Eta mah bener goblok. Salaki sia ragag. Jeung si Oyo keur baboncengan jeung si Oyo anu sok panggilan keusik. Eta mah bener goblok, dasar sia daek wae ditipu pupuh eta mah ragag jeung si Oyo sok manggul keusik beneran sia mah eta mah ragag. Bunda emang sia teh nyaho apa? Kerame ka Cida di kampung orang gosip calaki sia teh jeung si Oyo nyata. Aya aing mah nyocek saha teu ngadenge da dicili aing mah. Aing mau nempo sorangan karak aing percaya. Aduh
sia mah bener-bener daek wae di bobodo. Engke geura sia keluar seeutik ge, pasti batur pada ngecewi soal salaki sia. Gosip meninggal menyebar kemana-mana. Ih sia kudu bego-bego ku bodo-bodo teuing sia jadi awewe. Cek aing teh ditipu ku naon, pokoe mah eta mah bener salaki sia keur boboncengan jadi saya. Ada mah bener salaki sia. Dasarnya ini gelo. Lain ditipu asa lain. Stres lain. Lain tipu. Aing bener-bener ngabejan malah bajur ke aing sia pugu bener-bener eta gosip salakina. Boboncengan jeung si Oyo sia malah ngambek ka aing ka dieu sia nia, adieu. Ka dieu aing rek ngomong deui ye. Pur ka dia diog ye, di dieu. Sia malah etan ka aing berterima kasih ka aing malah pas kitu buru ka dia ye. Sia nia. Gus ya di bejaan anakku aing ni oh terima kasih na pisan sia. Yuk sia didinya. Engke deui mah sia isuk-isukan mah geus da ulah gawe. Dasar sia ku cincin ganas suri, da miskin gak tahu diri ku aing di bejaananan teu ngawaro-ngawaro. Bener eta salaki sia teh keur boboncengan jeung si Oyo. Geus sia isukan-isukan mah pecat we mal bikeun gawe. Mangkana aing ngomong ulah sok padu wae. Pan aing mah ngomong-ngomong bener, henteu ngomong teu bener aing mah eta emang nararempoeun. Ceuk geus sia duitna, geus isukan mah ulah gawe. Di bejaanana kok aing teu ngawaro. Dasar kue cincin ganas turi, da miskin gak tahu diri sia.